Kamari kalau tanggal sudah tambahan aku memorina anu 260. Ya banyak. Datang kita saja ngarekam. Namun datang error, Pak. Tekia tuh enggak gunting. Cepat dia ke BT. Dan kembali ke asal mau setengah jam ini. Tak tinggal jadi otak sih menit, tinggal paruman. Lebar gitu ngarekam ke foto. Abi hayang dia mah tenang potongan ya banyak. Tiap ngawas beres paruman gitu terus di biar nomor. Ya mah hayang awal, pul dia mah di awal di akhir teh beres. Tapi tak yakin pak, iya nah begini ya. Nu kamari di hilap deh, nyapanya. Nu kamari bentar mak, iya babi canaknya, bentosnya. Mana mak? Soalnya ya tak pak, non. Iya nak ta. Wah. Ohnya. Iya nak terus diperbaiki kok bipat tu. Kota. Orang haus pak, 10 kalinya. Iya mah double pak. Tuh terus iya kali, teh hamja nampak banyak. Iya hamja hilap. Orang sarangan. Hilap dia, dia banyak. Sekali dengan apa orang sarangan 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hokeun ku anjeun huruf hamzah anu kaluarna tina aksal halkinya eta puhu tikoro. Tur iya hamjah teh ngabogaan lima sifat lazim karana ceko idah lil hamji jahrun wastipalun sabata pathun wasyidatun wasomtun ya pata. Pikeun hamzah eta aya lima sifat jahar istiqbal infitah syidah ismat ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani a na minal mu ni ma i an ani a mana sarangan 10 kalinya. Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hokeun ku anjeun huruf hamzah anu kaluarna tina aksol halkinya eta puhu tikoro. Tur iya hamjah tenga bogaan lima sifat lazim karana ceko idah lil hamji jahrun wastifalun sabata pathun wasidatun wasomtun ya pata. Pikeun hamzah eta aya lima sifat jahar istiqbal infitah sidah ismat. Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hokeun ku anjeun huruf hamzah anu kaluarna tina aksol halki nya eta puhu tikoro. Tur iya hamjah tenga bogaan lima sifat lajim karana ceko idah lil hamji jahrun wastipalun sabata pathun wasidatun wasomtun ya pata. Pikeun hamzah eta aya lima sifat jahar infitah istiqbal sidah ismat hati balik jahar istiqbal infitah sidah ismat asyik apa boleh tetapi benernya
Arifok nang ngucapkan hamdah kieu. Aiubah uan ani aminal mu nima ian ani a. Pak kali nama dua kalinya sok aja jalmian untuk pesantren. Tapi pinternya Rios, yang ngitung Ustad. Skor gitu teh Pak. Akhirnya aku mandi tanya ilmu, datang nyosan yang lepat wae. Miras hukum yang lepat, tak apa-apa bina modal dia. Mbak Pak, suatu saat aku nyari mas, iya apa gitu. Kamaran kali aja gitu. Ini apa-apa, dan itu santri oke. Di masjid, ngawas, ku guru diuruk. Terus kak obong mau ke kamarnya, ngapal kan Pak. Jika ngajar meh nah itu tuh, di bantal teh jajarkan deh, ngap jalan ya. Tunjuk-tunjuk, latihan. Aku marah los, gedung modal, iya. Tapi gak paham kan, apa sih petangnya. Ya, abis sedih gitu, Pak. Aduh, jalan ya, tapi tapi, resep, aduh, Pak, sama. Di tangan gue tuh, resep, hawa nanti, hawa nafsunya. Resep. Orang mah siun, siun salah ngomong, udah doraka. Jadi, orang mah dina tampil lagi, ah, kepaksa lah, muntah, doraka deh. Orang saya tiket kan, pokoknya ilmu, gitu, tampil, doraka. Nah, ya, kewajiban mengembalikan ilmu, gitu. Jika jamu sur harta di naharnya ayah bagi orang lain kan dari keluarga sedikit gitu kan kayak sedikit gitu kan sama orang guru ilmu mengkurang tadi bajakan ke batu neraka ayah begitu dia usah gepa belajarnya pinter cicing aja teh begitu ayah undangan karek tapi itu enggak baik juga nya pak lagi mau agama kan sifat teh umum justru udah terang teh wayana wartusan gitu kewajiban orang enak jangan minta wahnya jangan punya ilmu pak. Dia melakukan sorangan, dia melakukan ke batur, dia dibejakan ke batur, batur dengan bodoh, dia antep. Tapi bisa dipayunkan di sana, ya, Pak. Memang menyembah kapal tekong gitu, dipayunkan, dosa gede maksudnya, Pak. Jangan kayak aman, jangan lupa. Bisa ngaji, dia ngajar, neraka. Dia bisa ngaji, neraka kan, ya? Sami pada terancam lah, gitu. Jadi, yang bodoh ilmu, ngajar, teh sebenarnya, kan tanggung jawab. Kewajiban itu, dia ingin seberosa, gitu. Tapi, bro, tiap ngawas, tiap ngawas, selalu mereka diumumin putar dari, saya pernah ngupingkan karena ajaran sorangan gitu ya. Tapi mun ayo lepas, oh iya, kita sama. Jadi direk di sini, kirimak belajar selalu. Ya, so, kurang di nanti dua kali ya, 7, 8 kali di Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hoken ku anjen huruf hamzah anu kaluar natina aksol halkinya eta puhuti koro tur il hamjah tengal bogaan lima sifat lajim karana ceko idah lil hamji jahrun wasti palun sabat. Apa yang tadi ya Pak? Di betul dan cenak Pak? Biar di sana. Lil hamji jahrun wasti palun sabat patun wasibatun wasom tun ya patah. Apa yang piken hamzah eta ayah lima sifat jahar istipal inpitah sidah ismat aripok nang ucapken hamzah kie aiuba uan ani a naminal mu nima i an ani a. Berikutnya empat ya so. Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hoken ku anjen huruf hamzah anu kaluar natina aksol halki nya eta puhuti koro tur iye hamjah tenga bogaan lima sifat lajim karana ceko idah.
Lilhamji jahrun wasti palun sabata padhun wasidatun wasantun ya pata piken hamzah eta ayat lima sifat jahar istiqbal impita sidat ismat ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani a na minal mu ni ma i an ani a bismillahirrahmanirrahim pekanya hukum ku anjen huruf hamzah anu kaluar natina aksol halki nya eta puhut dikoro tur iya hamzah tengah bogaan lima sifat lajim karana ceko idah lilhamji jahrun wasti palun sabata patun wasidatun wasontun ya pata bigen hamzah eta ayalim nasipat jahar istipal impita sidah ismat ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani a na minal mu ni ma i an ani a bapak mun bae kali teh mangga mangga tah pami moal ngaleut 5 kali bapak nyedera di prank gua abdi angga anggap ya pak guruna eno wasal tenan sing lepas lor apa tong ieu kan ada jantan ganjaran di mangga sok fokusnya fokus aduh cahil lah. Bismillahirrahmanirrahim pekanya hokeun ku anjeun huruf hamzah ya. Anu kaluarna tina aksol halki nya eta puhu tikoro tur ieu hamzah teh ngabogaan lima sifat lajim karena ceko idah lilhamji jarun wasti palun sabata patun wasidatun wasomtun ya pata piken hamzah eta aya lima sifat jahar istipal impitah sidah ismat ya. Ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani a na minal mu panjang teh ani ani a na sakit terus kecap ani a na sip minal mu ni ya. Ma i an ani ba ani a ya hiji nama teh ya langsung tapi enggak Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hokeun ku anjeun huruf hamzah anu kaluarna tina aksol halki nya eta puhu tikoro tur ieu hamzah teh ngabogaan lima sifat lajim karena ceko idah lilhamji jahrun wasti palun sabata patun wasidatun
asam dunia patah pikeun hamja eta aya lima sifat jahar istimpal invitasi da ismat ari pokna ngucapkeun hamjah kieu a i u ba u an ani a na minal mu'ni ma i an ani a ya dulu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sip. Peka nyahokeun ku anjeun huruf hamzah anu kaluarna tina aksol halki nya eta puhuti koro tur ieu hamzah teh ngabogaan lima sifat tajim karana ceko idah lil hamdi jahrun wastipalun sabata patun wasidatun wasomtun ya pata pikenam eta aya lima sifat jahar istipal impitasida ismat ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani ana minal mana kepanjangan ani a na sekarang ani a na sip minal mu ni iya ma i an ani a iya begini dorinya bismillahirrahmanirrahim pekanyahukeun ku anjeun huruf hamzah anu kaluarna tina aksol halki nya eta puhuti koro tur ieu hamzah teh ngabogaan lima sifat lazim karena ceko idah ilhamji jarun wastipalun sabata patun wasidatun wasomtun ya pata pikeun hamzah eta aya lima sifat jahar istipal invitasi da ismatnya ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani a na minal mu ni ma i an ani a bagus sekali deh enak itu nak ditutupkan ya paling tidak terus biasanya sok bismillahirrahmanirrahim pekanya hukun ku anjen huruf hamzah anu kaluarna tina aksol halki nya eta puhuti koro tur iyo hamzah tenga bogaan lima sifat tajim karena coko idah lil hamji wa jahrun lil hamzi jarun wastipalu sabata patun wasidatun wasomtun ya pata pikeun hamza eta aya lima sifat jahar istipal invitasi da ismat ari pokna ngucapkeun hamzah kieu a i u ba u an ani a na minal mu ni ma i an ani a alhamdulillah capek teh nu capek teh sudah ya mah bare enak bare ending wae satu payun naon teh ba bisi puyeng ieu iya, lelanya bare ayeuna mangga mangga berani salam sa- sarang iya lah ya lima kali banyak aran salamnya engke hafal kenal mah mingguan payun. Jadi sami pak telah ngajar tak? Tapi iya paknya tadi mah hamzah kan, pak mun iya tak?
Bilbain, nah, biar lagi kita cakap kan, iya mah tuh hal kata tapi ya terlalu coret-coret, iya mah terus dia nyapanya, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Pekanya hukum ku anjen huruf ba, anu kaluar natina baina syapata ini nyaeta antara dua biwir tur iye bateh ngabogaan genep sifat lajim karana ceko idah lil baipat hun sidatun tasapulul dalakotun jahrun kadal takolkolu sifat piken bagenep in pita sidah jahar istifal idlak jengkolkola ari pokna ngucapkeun bakieu babi bubabe bubam bani babe naminal mubeni babi bam bani ba tak kurang jelas jelas nila pak ya kan ba alipatah ba ya matum inya luarkat ba luarkat ya kisami asrah mayunan ya syukurnya kan iya na dihapus ya tehnya tajina ni labdi gitu tapi anggap ya teh titik nyapanya ya sami matobi i babi bu ya sami matobi deh jantan matobi kan tanana ya opat teh ya eta lupa di dia patah minan alif kasrah minan ya sukun sareng domah minan lau sukun matobi sareng eta nya babi bu babe ya mah papalah tah kudu disukunkan teh dia kan aya tah sifat pikeun bae ya genep kaya kokolah tah harus pa kaya teh kokolah sifat lazim tah pam disukurkeun eta mah babi bu babe be aya beuan aya pentalan gitu babi bu babe mungkin anu sukuran larakeun gitu mah aya bae disukun eta kokolah kokolah sugur nah kabuktinya babi bu babe bu bam ya masih mata biinya tak ya matarin bayunan ba iklam karena lebetnya jadi suara nun lebet karena mim bu bam tapi ditahan pak ya dua dekat tuh harta terus stay bu bam bani babena babena kalau kalah kan ya mah babena nana pendek kita dari alif tapi babena jadi banyak kan tete seolah ditambahin alif kurang tekeng sakit capek babena babana. Tah gitu. Babana. Mianal mubeni. Ah, sekecap. Mabi bam bani ba. Ya sami tah, tapi mainan ba iklab deui terus ieu tah. Jadi kan ieu teh kumplit pak. Di pengucapan ieu teh pami disukunkeun aya kokolahna pi tanwin mainan ba iklab leutik kana mim kitu tah. Pami kasrah mainan sukun panjangkeun. Nyapanya di praktis pak kita alhamdulillah. Mabi panitia sama ibu pak diulik pak jaga ajarkan ya kan minimal orang teh barangkali kalau teh ngajar Quran nyapanya nggak pernah lupa terus jalan terus sama pak kan tuh ngarap bikin ya tapi insya Allah pak malam ini dia lancar lah soalnya ya ulah tertinggin gitu kan barangkali teh punya keren pikir ya, ahlak tajwid tauhid minta tapi insya Allah pak pagi sungguh sungguh orang bisa ngajar minimal Quran ya siapa nggak pergi sana gitu pak mau kita nggak pergi grogi pak ngajar teh kabur kan ku kapaksa gitu ya ku sering aja jantan ya kebiasaan gitu. Alhamdulillah akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Boleh punya apa mau pikirkan ceramah makasih siap. Alhamdulillah ya.